Hei, selamat datang bosku. Ketemu lagi dengan Aing Junet. Nah, bagi para remaja, bapak-bapak, ibu-ibu, di umur 0 tahun dugi ke 5 tahun, Aing akan merekomendasikan kalian untuk mengunjungi channel YouTube Na Alan Surya Jana. Didinya, Mane bakal menemukan berbagai video unboxing, review, barang anyar, dan gadget. Jeng pastina ayah video cara mendapatkan duit tina internet. Setiap minggu nate dina channel nasi Alan bakal mere giveaway berupa barang mewah seperti smartphone plus gift, smartwatch, notebook, dan barang-barang lainnya. Nah, supaya mane bisa boga kesempatan untuk mendapatkan barang tersebut, tugas mane hanyalah klik link dina deskripsi video iya. Inti nama gera subscribe channel na, like, jeng komen dina video nu aya giveaway ya. Dan 3 minggu kemudian kemungkinan mane bakal jadi pemenang suatu barang anyar tina Samsung, Asus, jeng brand lainnya. Pokoknya mah buruan, soalnya giveaway akan berakhir ketika Alan geus menangkan 100.000 subscriber. Pil nelpon di, wih. Halo Pil, tumben tadi ngamis call. Ngamis call nahan, aing ngelepon tadi gengan ku sia tadi angkat-angkat teh. Geus aing ngutung mau babacot aing pukul nama ieu. Cina sia kumaha eta video The Goblok Student ha? Si Jimmy kumaha sia mah? Sia ku aing eta geus dibere duit tah jeung nyieun video eta. Sia janjina saminggu angge segera-segera son cina. Ku aing geus ditungguan 2 minggu, 3 minggu, sabulan ayeuna geus ka 3 bulan. Ayeuna acan keneh wae sia ngirim video ka aing The Goblok Student. Neng panana geus ibu pil manggung ka ditu ka dieu duit nu ti maneh teh dipake nebus embe pil embe aing digadekeun pan. Dimatiin goblok. Ah, aing mah jadi kieu itu. Tah, eta tah gara-gara nama aing eureun ngajieun video dubbing teh si Junedna harkos. Pokona aing belakangan ieu mah stres, aing mah stres. Pokona nya teu dina komenan YouTube, teu dina komenan IG, Facebook, sosmed sagala rupa teh ngan aya we nu nanyakeun, "Wah, video si Juned iraha? Wah, video si Juned iraha?" Teu dina sosmed hungkul ya. Dina kehidupan nyata aya we nu nanyakeun ka aing gitu loh. Pil. Video Juned nu anyar irah, Pil? Saleuheung ari keur santai gitu nanyakeuna teu aingna teu aral teuing tuh. Ieu mah coba aing dina kaayaan nu tidak memungkinkan untuk ditanya gitu loh. Ya aing contohna keur modal gitu, aya nu nanya nu kitu teh bener aing mah. Video Juned buahnya dirapil. Musingkeun gitu. Aing kadang-kadang kajel manu nanya karitu, nu nanya si Juned, aing masuk hayang mabet gitu pake waduk, apa tuh waduk, tai apa tuh, ha? Panan geus kangen aing teh kana video si Juned, Pil. Siapa? Lah, pokoknya mah jieun, Pil. Jieun. Nih, ngalunjak sieun nya. Hayang dibanting si pake tai aya. Etik-etik coba. Wah, Juned mana? Juned mana? Juned ka mana? Cik atuh tanyakeun teh aing gitu loh. Naon alus na si Juned aing mah teu ngarti aing mah. Video anyar Juned mana wa? Yeu dengekeun yeu. Aing teh nya apil yeu nu boga channel YouTube-na nu ngeusi suara da berna. Tapi kunaon si Juned atau si Abdul atau saha nu terkenalna gitu loh. Kunaon teu aing apil gitu. Hah? Kieu nya urang ya mun dibandingkeun jeung si Juned tunu di Afrika sana nya, urang leuwih kasep gitu ya, leuwih bodas gitu nya. Si Juned naon coba dina komenan YouTube, "I love you Juned, I love you Juned." Ek naon si erek nikah jeung si Juned nah hideung gitu. Daek sia hideung ah. Nah hideung daek. Mending urang ganteng gitu, bodas gitu. Geus pokoknya mah langsung ka intina we nya, intina. Sari ya atau marane pasti penasaran dengan jawaban tina pertanyaan. Kira-kira orang ek nuluikeun daber, ek nuluikeun video daber Sunda atau henteu? Kumaha? Jawabannya eta.
Jawabannya nyeta nyamualah mual. Yuk bayangkan men yuk, si Juned adalah sebuah karakter anu dijieun ku aingnya, dingaranan ku aing, sehingga bisa terkenal ke seluruh Jawa Barat bahkan Indonesia gitu. Nya aing bangga gitu men. Pokoknya mah dabar Sunda jeung si Juned adalah dua halnya, si Abdul jadi adalah tiga hal yang membuat aing terkenal gitu loh nya. Bayangkan men, tiga orang etanya menemani aing di saat karir aing ti nolnya. Nepi ka luhur gitu, walaupun teu luhur-luhur teuing sih nya, tapi santeuna. Pokoknya mah sekali di hampura kamarane anu geus diprank ku aing, berarti marane teh kena prank gitu. Anu urang nu membuat sebuah wacana moal nyeun dabeur deui, moal nanaon deui nya. Ya hampura gitu, padahal mah orang erek sebenarnya gitu. Cuman orang ngajak gitu supaya marane teh kangen gitu loh, kangen gitu. Terusnya, apakah orang erek condong ke video ori atau video dabernya? Ya video ori lah gitu ya. Tapi orang ek berusaha supaya condong ke dua-duana gitu. Nah, tapi orang mah erek terusnya membuat sebuah video original nu kawas karar itulah. Ek terus, soalnya naon, soalnya orang geus kagok gitu loh. Geus meuli naon, geus meuli kameranya, geus meuli mikrofon, ya kamerana ya. Ini dipake kamerana. Terus aing teh geus meuli stabilizer. Nya tripod ya, tripodna dipake ya. Stabilizerna di imah tuh. Terus geus naon di nya? Nya kitulah. Jadi lamun urang teu nyieun video originalnya, otomatis peralatan eta jang naon coba. Nya jang nyieun video jang naon deui kitu. Ek moto aing tara moto. Nah jadi lah pokoknya mah doakeun we supaya urang bisa membuat kalian terus terhibur gitu nya. Jadi pokoknya mah insyaallah urang ge ek membuat sebuah video original anu teu kalah seru tina video dabeur gitu ek. Aing mah selalu berusaha, urang mah selalu berusaha gitu. Penting mah penghasilan YouTube gede.